Eta mah dihandap euy tadi nu pasea man. Euy, karasar bahasana teh garihal aing deui. Salah tuh bahasana kasar kitu mah. Coba lamun bahasa Arab berkah. Dosa naon anu panggede-gedena? Geus puguh jinah, mabok, lain. Lain. Naon? Taluk? Heeh. Ngadahar mie gelas pakai mangkok. Sebutkeun bubuahan 10 bubuahan nu tungtungna ek. Ah, aneh eta mah gampang. Gampang kumaha? Nangka buruk, salak buruk. Aneh eta mah. Urang boga nu anyar ieu. Aya nu anyar eta? Aya. Anu awalna tina N. Tina N. Heeh, model nangka. Nangka, nanas. Heeh, terus. Terus rambutan. Lain. Oh, perasaan ngan dua euy. Dua? Heeh. Loba padahal mah 10 ge leuwih. Anjir. Hayang apa? Hayang apa? Model ayeuna nanas, nalak, nampe, nuah, namangka. Nah, gitu. Pan ngomong nu suing nu suing atau nu ngirung gitu. Mang minta rokok. Udah dua aya tuh euy ngarugikeun pisan euy. Tong salah ngarugikeun. Di mana-mana ge anu kabeh sok ngarokok nguntungkeun. Nguntungkeun kumaha ngarugikeun euy? Nguntungkeun. Kumaha gitu? Sok mun udud geus untung mah dipiceun. Yeuh dengekeun, anu loba ngarokok mah boga penyakit paru-paru. Penyakit paru-paru, penyakit paru-paru. Oh, tong salah, nu tara ngarokok oge penyakitna naon cing? Kumaha gitu? Rupa-rupa. Rupa-rupa. Parah mana? Satu, dua, tiga. Terus? Salah tuh bahasana. Salah tuh. Oh, sok balikan deh. Salah tuh bahasana kasar gitu. Balikan deh. Apa enggak tinggal dipotong dia. Oh. Salah tuh bahasana kasar gitu.